Uy, tong hilap subscribe, sebarkan video ini, like jika baraya senang video ini, hatur nuhun pisan. Ah, ngalamun bae. Hiji deui ye. Sato sato naon anu teu bisa nempo. Eh, Oh, naon? Udah pakai kacamata hideung. Alah, eta mah kurang keren lah. Simeut. Alah, simeut. Ah, bisa simeut. Mana kali ieu rek maneh ngajawab maneh. Yo, hayang nyaho teu? Naon sok? Nya hayam atuh. Nah, bisa kitu. Eh, sok hayam lamun modal jadi naon? Tai kotok. Nah, heueuh rek kotok depan lolong. Ayo, nya aing teh kepikiran. Kitu. Aduh, ayo jelema sangsara teh. Boro-boro jelema, jur ge arembungan meureun teh ngadeukeutanna. Aduh. Aing can dahar ti SD. Kempong teu boga duit. Nungguan bantuan ti pemerintah can datang-datang nih ah. Ah, itu jiga teh nu ngaliwat itu teh. Woi, Bray, kadi Bray. Woi. Adio lah dio. Ulah leumpang anting jiga nu keur ngukur jalan bae. Ah. Sugan teh keur neangan buuk dewek teh. Henteu, kreditan. Oh, kreditan. Ari kitu usaha kreditan dewek teh geus menang sabaraha tahun dewek teh. Lain usaha urang mah. Naon? Buburuh digawe. Oh, dewek sorangan berarti nyeuna. Nya. Oh. Di batur urang mah jadi karyawan. Oh, gitu. Di 2015. Anjir, berarti 2015, 2016, 2017, 2018, 2020. Berarti geus menang 5 tahun. Nya heueuh. Dewek teh balik-balik. Karunya ka pamajikan di imah. Heueuh, pugu ieu teh karunya, mantak urang teh digawe, da ka mana deui hese neangan digawe teh. Ayeuna mah ye anu ngepet ge keur libur. Da hese. Kumaha kitu? Nya heuh, baru jelema teu baroga duit rek ngepetna kumaha geura. Lockdownnya. Mohon. Nya barina ge lamun gawe teh 5 tahun teu balik-balik. Batur mah ye digawe teh miang isuk, balik sore. Ari dewek teu balik-balik jiga ising. Rek nyelehkeun Bang Toyib urang mah. Bang Toyib mah 3 tahun, urang mah 5 tahun. Nya biasa bae, boy. Ih, benernya jelema teh. Mun datang kasarean kitu, capeun meureun nagihana. Eh, tapi ruana teh aya dompet nogel euy. Acan teh ah, ngomong keur sare. Bisi kudang lah sieun. Nyata.